Ayang, ini teh kita mau kemana? Ayolah, pokoknya maneng sama awang ajak jalan-jalan, pokoknya ningali pemandangan ya penunggu-nunggu-nunggu. Bener ini teh? Bener, ayo neng ke dia. Tuh, neng tinggali neng, aduh, meni pemandangan meni enakan kayaknya neng. Oh, nyanya enakan, ah pemandangannya bagus. Ite mau jajan heula. Kayak gampang neng, jajan make ku AA, uang traktir pokoknya make KKP, KFC, mixu kenan diap, uang antar ku AA. Oh, nya tuh ayang. Tuh, itu tuh tinggali, tuh, neng sawah tuh. Di mana nu dia? Itu lega nya. Nu saya teh. Bapak abi teh maning. Oh, hebat atunya. Nya, nya atuh abi teh atuh da. Tangka kalapa tuh tingali, Neng. Nu saya ta. Anu bapak abi atuh eta? Oh, nu bapak. Nya atuh. Ta yo, Neng. Tangka sampo. Nu bapak deui. Sana si Baturi mah. Eh, sugan teh nu bapak. Nya nu Baturi ieu mah, nu bapak mah itu tuh sawah jeung tangka kalapa. Oh, nya tuh. Munan tuh tuh, ti ujung pika ujung eta sawah tah. Ada teh. Cenah nu bapak jeung tangka kalapa. Nya eta teh nu Pak RW saware. Bapak mah tuh itu tuh numpang ujungna tuh sapetak tuh. Anu can dipaculan tuh itu bapak mah. Nya kumaha ah anu nu bapak eta teh? Iya tuh Neng. Eureuy atuh amay. Ih. Masih buri klin. Oh, naju awewe si kunyuk. Campur tuh poy. Bukan mah Neng mah ngagoaing naon we ka. Cai ngon ge diturutkeun ku ama bebas ah, sok. Bener teh teh. Bener sih kamu oge. Ih, A. Aya saha? Bebeb A. Bebeb, pas lu nyawae. Pak nya ieu mah bebeb abi, geus nya? Nya kitu neng. Nya, tuh. Nah, ya, balik sama kunyuk. Wah. Balik leutik kene mah bobogohan. Ih, balik. Wah, ai. Ai neng teh paling mana sih? Balik di situ, ah. Oh, jajan atuh yuk. Yuk, mana jangan, Bi? Ya, aya tuh. Ah, si kunyuk goblok teh aing kalah ka di bawahku, lanceuk aing. Lanceuk goblok dah. Apal mana ieu motor naon? Baca ta kereta? Baca sah. Teu dibaca sah. Ieu urang naon ta? Ieu N. Yo. Ieu M. Yo. A. Yo. X. Dibaca naon? Motor. Ieu motor sagala. Da bener ieu mah motor. Sing bener sih teh. Heu bener ieu mah motor. Sang sing sakali deui naon ieu urang naon ieu? Heu ieu N. Yo. M. Terus ieu teh A. Yo. X. Dibaca motor sah. Tepan di sekolah tuh ngeren. Ya aku macam oke jadi motor tuh sana. Cak nasihat di mana ku aing diteteangan? Hah? Ku aing diteteangan. Aing seruan yang ansia. Yo gra, tak. Mana aing tukangna? Yo, panglima. Ayo naon yo? Urut naon? A. Yo. B. Terus R. Terus E. Terus T. Terus H. Terus yo naon? E. Yo. U. Ayo. N untuk dibaca baju. Ini ya. Ada budak saja, budak gak mau orang mah. Ini nyari kebisaan ke. Bener. Cing yuk, baca. Yuk, L. Yuk. R. Yuk. S. Dibaca. Sendal. Mau balik ke dia. Nama ngerti di mana yuk? Nyawa tanya juga ke dia. Nah iya mau balik gue makan, itu mah memang sendal. Jang, ayo isuk mau ke mana-mana? Mau amang, ayo ke mana gitu? Isuk ilunya ka Garut dina kolbak jeung aing. Hayu, aing naon kitu mah? Aing diadu-adukeun ku aing jeung domba tah. Nah, udah gede geus mau balik-balik nu kieu mah. Oh. Oh, ieu. Eta gimana nahaonan nu kitu? Ding, yo. Aing ka marita pesan ieu teh tina naon maneh? Yo, gerak ka mana yo? Yo, tina ieu. Buka ieu nya. Langsung asup ka dieu. Oh, nah. Naik pesan cicing Radin. Hah? Aing bisa sulap ya? Bisa sulap. Sulap naon? Sulap ya aing di bersa tong bapak aing. Sulap. Alus pokona sulap mangga. Mana sulapna kumaha? Duit 50 aya tah duit 50. Duit 50. Ding, duit cenah. Duit. 50.000. Iya. Sok, tinggalin sulap aing ya. Kumaha we? Kumaha tadi kumaha sih udah bawa lompat kunyuk. Oh, enggak lah, enggak bawa lompat aing dari malingnya tuh aing apa? Kumaha? Tah. Cok sok diangkat, Ding. Angkat. Angkat kunyuk. Tah, aing mau nanya. Nah, heeh.
cerai mungkin kan? Siang bisa suap nih. Ya ho atau aing teh ah, Dora. Ya bisa kurus sama ka aing we. Tapi jadi 20 nih. Ya kan dengar lagi sulap atunya perlu. Apa ku deui aing nanya. Atuh duit aing jadi sakieu. Heuh, aku nyukar lagi sulap atuh dah sian aku mah. Jama ieu kumaha kuy? Heuh, oh, kayaknya aing balik ka ladang biasa aing aja aing we weh kieu beusi. Oh, nuhun. Oh, siap. Bisa ngancet teh sulap nya. Heuh, sah. Bisa gocap jadi 20 nya. Heuh. Oh, iya nya ding dina ieu meuli teh nya. Heuh, geus atuh nya nuhun nya. Nuhun pisan. Heuh, sah. Hayo ding. Heuh. Hayo. Anjing. Niat ekun tumbak gong kah da si Burik datang. Jadi tekor aing kah ka aing tekor ieu mah. Nya lagu naon nih? Aing, aing. Heeh, sok. Arek mungkir, awa alesan keur mungkir. Asep oleng ku aing. Ese bohong, rumah satu bisa bohong. Asep oya ku aing. Ayeuna Asep siga nu kabedil ku cang jawokan kabenaku inasihan leuer ku aing geus si manjing diga nu ngajak dulutnya nya ngajak ka aing teh da ngajak dulut ku make naon model kitu sia dulu-dulu si Burik keur naon teh ieu si Burik keur naon itu keren keren ding Rik Burik hoi naon sa kadieu kadieu Rik kela naon Aisyah tas naon eta punyaan panyun kitu. Biasa lah. Naon? Ngepap ai. Anjing. Ngepap sa Asia ku nyuk kawewe atuh anjing. Boleh nanya. Nah, biasa ka bogo sia. Ayo. Asa bae aja. Anjing. Bagus ka bogo mana cing ningali? Ngepapna ku mana? Tempo. Anjing. Mah sia punyaan panyun kitu aing ngepap kawewe teh. Cang abeut aing hidung eta bener. Alah mah kieu euy. Tarimakeun we atuh kunyuk. Sete. Beut aing hideung kieu kitu. Tarimakeun we. Manyun cing manyun kumaha eta? Apa-apa? Nah, ka mana si Oding Burik? Nah, usaha tadi makan eta mau jalan lagi. Ah, itu sah itu. Mana? Itu tuh. Ah, itu kekarokan. Alah. Ah, itu Burik sah. Wah, siapa nyuk kieu kituanan pan ieu teh? Sah, aing keur latihan ngojay sah. Oh, no, man. You are my anchor.